Cek nyan fitnya teh Maranatha, tah ayeuna tinggal urang geus di mandatnya. Mun teh dieu mah tinggal lurus we tuh ke arah ditu. Pokona engke ku urang diarahkeun jalanna, kurang bari nyaho patokan-patokanna, oke? Ayeuna urang geus aya di pertigaan, tah ieu pom bensina tuh. Tuh kita bijikan teh ditu, ye. Ulah lurus ka ditu nya. Lamun ka ditu mah saarah teu meunang ka dieu tah. Tah lama sih memanggi pertigaan ieu belokeun ke arah ditu tuh. Lamun ke arah ditu mah berarti ka kiri. Entong diluruskeun ka ditu. Engke moal nepi. Jadi mah tinggal lurus we ka ditu, nepin ka Manggi Pasar Cibogo, engke Manggi pertigaan deui, oke? Tah urang geus nepi di pertigaan nya tuh, pertigaan ieu. Di dieu mah geus deukeut. Sakedeung deui paling ge 2 menitan deui lah. Tah. Tuluy belok ka ditu tuh. Di ditu mah lurus terus mentok nepikeun ka pemukiman warga. Tah tidinya mah geus deukeut. Kayak parkirna di dieu nya. Misobekna ka mana? Engke teu belah ditu misobekna mah. Tuh nya geus nepi pokona mah kada rieu. Misobek mah buka unggal poe ti jam 11 nepi ka jam 8 kecuali poe Jumat jam 1 nepi ka jam 8. Pokona kada rieu ajak baturan dulur ka Bogoh lamun sorangan kumaha? Kalem ke baturan ku saya jeung si Anunu. Si Anunu. Anjing tinggalin di hareup.